Dia adalah Cakil. Bagi kalian yang sudah menonton video sebelumnya, kalian pasti sudah kenal dia. Ini dia artis yang sedang populer, yaitu Mang Hoe. Eh, maaf salah, Mang Kujoy. Kalau yang ini, kalian pasti sudah pada kenal kan? Ya, ini aku, Mija, oke? Saksikan video kami. Selamat menonton. Hey, hey, halo. Apa kabar kalian semua? Mudah-mudahan kalian semua baik-baik saja dan kita semua diberikan kesehatan selalu. Amin. Oke, pada video kali ini aku akan nagih hutang. Hah? Nagih hutang? Kok aneh ya? Enggak gitu. Ngebahas tentang utang. Utang adalah sesuatu yang dipinjamkan berupa uang maupun benda yang suatu saat kalian. Sebelum melanjutkan video, aku akan memperkenalkan seorang kepada kalian. Nama dia adalah Iksan. Dulu rumah kami berdekatan. Karena suatu masalah, akhirnya mereka pindah ke Bandung. Dan sekarang dia sedang liburan ke rumahku. Tapi pada video kali ini, aku bukan mau ngebahas tentang dia. Oke, tonton terus videonya. Hei, maneh keur nyieun video tentang utang? Ya, sumuhun. Alah, sok-sokan maneh nyieun video tentang utang. Utang maneh we heula bayar tadi. Mana bayar? Engke atuh engke, urang ngagok keur nyieun video kagok. Engke nya, engke engke engke. Tiga iya engke engke wae teh nya engke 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 engke. Kalau lamun nyaho geus mau dibayar, awas teu dibayar. Heeh, engke lamun geus cair pasti bakal dibayar. Ya tinggal di mana ya? Dompet ke meni geus kosong sih kok. Lah, ai si Iksan main mangkat wae urang can ge geus ngomong. Biasa sih eta mah, sok kitu teu paruguh. Ada kita. Ah, bener budak wani ngajakin baku hantam yang kan gelut. Ja, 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 sabar, ja, ja, sabar, sabar. Emosi urang tuh emosi lu. Eh, sabar, sabar, ja, sabar. Kamu lain ke syuting. Sabar, sabar. Maaf ya guys, kebawa emosi aku sama kelakuan si Iksan. Maaf ya, maaf ya. Oke, lanjut. Ini dia tipe-tipe orang pasti tagih hutang. Pura-pura tuli. Ah, si Cakil pas-pasan. Ya, Eh, ini naon ya? Biasa keur ngopi ya. Oh. Kieu, jadi kieu kieu. Urang keur butuh duit pisan. Mana bisa teu mayar utang aing? Ya Allah, pisan. Boy, coba tinggal di kemarin. Tulis pisan. Apa tuh? Emangna kumaha? Oh, non daya mau teh. Moal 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 Kieu gagal. teh urang heula kieu, oleh ngomong kieu serius kieu. Urang keur butuh duit pisan kieu. Kira-kira ya resep maunya tau. Resep mau. Piraku. Serius kieu. Butuh duit pisan. Ya Allah. Teh kieu. Mah makasih. Kece badan. Ya Allah. Cakil. Tega-tega amat. Sakit. Jurus menghilang. Eh, ja. Wah, ada bang. Alhamdulillah. Aduh, menghilang ya. Ngopi biasa, ngopi. Siap, siap, siap. Duh, kumaha ngomongna nya? Urang teh enak euy. Tapi kumaha deui, urang keur butuh duit pisan. Duh, bahaya ya si Mija. Senarian mah nu aya ka dieu. Kade arek nagih hutang dih. Duh, aing mah. Jadi kieu put kedatangan urang ka dieu teh. Ah, yakin ieu mah arek nagih hutang. Urang teh keur butuh duit pisan put. Maneh bisa teu mayar hutang? Ah, ieu budak giliran ditagih hutang ku aing mah ngaleungit. Engke-engke mah lamun kapanggih ditalian da ku aing beh teu kabur. Beneran aing mah. Suwe teh. Tipe marah-marah. Eh, kieu. Eh. Eh, kenapa? Rek nagih hutang lain. Eueuh urang can aya duitna. Sia mah. Nagih-nagih ge nyaho aing ge keripu. Kayak dibayar ku urang, geus gablek duitna. Sieun amat teu dibayar sih. Ya, tulungan urang ya. Urang minjem duit. Urang keur butuh duit. Tolong aja. Urang keur butuh. Jurus drama sedih. Kieu. Mana duit teh? Ya anjeunna ayeuna. Urang keur butuh duitna. Aduh, ja, hampura. Sebenarnya urang teh hayang bisa bayar hutang teh. Tapi kumaha deui atuh, ja. Urang kita boga duit pisan. Urang keriput pisan. Anak dua ceurik wae hayang jajan. Pamajikan adat-adatan hayang beli baju anyar cenah. Hampura, nya. Urang can bisa bayar. Kalau geus kieu geus naon, geus ulah ceurik sabar ya. Hampura. Oh, naon, naon. Tunggu ya. Iya, naon ieu? Dasar tukang buat. Ja, ja, tenang ya, tenang. Sabar, sabar. Kurang bisa dijelaskan serius. Duit urang. Ya. Ya. Dasar, giliran pas minjam uangnya mah sampai nangis-nangis. Giliran pas ditagih, susah banget. Ada yang marah-marah, ada yang samperin langsung kabur. Parah, parah. Lah ya, bagi yang punya utang segera dibalikin utangnya. Kasihan tuh yang punyanya. Ya slow dong mas, terus sini kayak gitu, aku mau jadi tamu, terus tunggu kayak gitu dong. Iya slow mas, iya santai. Ya udah, oke, oke lanjut. Bagaimana menurut kalian? Momen apa saja yang pernah kalian dapatkan pas naik hutang? Silahkan komen di bawah ini, oke? Mungkin cukup sekian video kali ini. Bila kalian suka dengan video saya, kalian silahkan like dan komen di bawah ini. Dan bagi kalian yang belum bergabung dengan channel saya, silahkan subscribe, oke? Cukup sekian dan terima kasih. Dadah. Satu. Ya, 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 tenang ya, sabar, sabar. Kurang bisa dijelaskan.